Rencana Ihya Juz Kaopat halaman 484 jajaran ke genep tiluhur. Ihya Juz Kaopat halaman 484 jajaran ke genep tiluhur. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-Imam al-Ghazali radhiyallahu anhu wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa bi barakatihi fid daraini amin radhiyallahu ankum ila an qala Wa qala Sarang barantos ngandika Saha Abu Bakar ibn Abi Maryama Imam Abu Bakar bin Abi Maryam Pangandikana Ro'aitu Yes ningali kaula Wafa abna Bishrin Al-Hadramiyah Ka Imam Wafa bin Bishir Al-Hadrami Fakultu Maka cekaula Makananaon Fa'alta Yasmidamal salira Ya Wafa'u Hei Wafa Kola Maka ngandika itu Imam Wafa Najau Keselamat kaula Ba'da kulli jahdin Dinasanggesna setiap karipu Kultu Cekaula Fa'ayyul a'mali Maka arisa pirang-pirang amal anu mana Wajatumuha Etanggas manggihan marane kana itu amal Afdola Kanu lewi utama Kola Nawalar imam wafa Al-buka'u Nyaita ceri Min khasyatillahi ta'ala Usabab siyan ka gusti Allah ta'ala Wa kola Sarang barantos ngandika Saha Yazid bin Nu'amata Imam Yazid bin Nu'ama Pangandikana Halakat Gesmaot Saha Jariyatun Iji aman Fit ta'uni Usabab penyakit ta'un Al-Jarifi Anu sumaramba Faro'aha Maka ngimpen kaita jariah Saha abuha Bapana eta jariah Fil manami Dina kerkula Fakola Maka ngandika itu ramana Laha Ka itu jariah Pangandikana Ya bunayyatu Hei anak awewe kaula Akhbirini Kudu ngabejakeun anjeun ka kaula Anil akhirati Ngeunaan akhirat Qolat Maka ngawaler itu jariah Ya abati Hei bapak abdi Kodimna Barantos sumping abdi sadaya Ala amrin Kana hiji perkara Adimin Anu pohara Na'lamu Anu nyaho abdi sadaya
sadaya wala na'malu wala na'malu tapi teu bisa migawe abdi sadaya tapi teu bisa migawe abdi sadaya wa ta'maluna wa ta'maluna jeung migawe marane jeung migawe marane wala ta'lamuna wala ta'lamuna tapi henteu nyaho marane tapi henteu nyaho marane wallahi wallahi demi Allah demi Allah la tasbihatun la tasbihatun lestu ari hiji maca tasbih lestu ari maca hiji tasbih au tasbihatani au tasbihatani atawa dua tasbih atawa dua tasbih au rak'atun au rak'atun atawa sarakaat atawa sarakaat au rak'atani au rak'atani atawa dua rakaat atawa dua rakaat fi fushati amalin fi fushati amalin dina kaluasan migawe dina kaluasan migawe ahabbu ahabbu eta anu leuwih dipika cinta eta anu leuwih dipika cinta ilayya ilayya munggo kaula dina dunya tibatan dunya tibatan dunya wama wama jeung naon-naon jeung naon-naon fiha fiha anu aya di dunya anu aya di dunya waqala waqala sareng parantos ngandika sareng parantos ngandika sahabatu ashabi utbatal gulami sahabatu ashabi utbatal gulami sapalina sabirang-birang sahabatna Imam Utbah bin Gula Imam Utbah Gula sapalina sabirang-birang sahabat Sayyidina Utbah bin Gula ra'aitu ra'aitu geus ningali kaula geus ningali kaula utbata utbata ka Imam Utbah ka Imam Utbah bil manami bil manami dina keur kula dina keur kula fakultu fakultu maka ceuk kaula maka ceuk kaula makana naon makana naon sanaa sanaa parantos midama parantos midama saha Allahu saha Allahu Gusti Allah Gusti Allah bika bika kasalira kasalira hola hola maka ngandika Imam Utbah maka ngandika Imam Utbah dakhaltu dakhaltu geus asup kaula geus asup kaula aljannata aljannata kasawarga kasawarga bitilka da'wati bitilka da'wati kusabab itu doa kusabab itu doa al-maktubati al-maktubati anu dituliskeun anu dituliskeun bi baitika bi imah anjeun bi imah anjeun qala qala ngandika rawi ngandika rawi falamma asbahtu falamma asbahtu maka dina samang-samang sa isuk-isuk kaula maka dina samang-samang sa isuk-isuk kaula jitu jitu maka datang kaula maka datang kaula ila baiti ila baiti ka imah kaula ka imah kaula faidan faidan maka dina nalika kitu maka dina nalika kitu khattu khattu utbatal gulami khattu utbatal gulami hari tulisan Imam Utbah bin Gulam hari tulisan Imam Utbah bin Gulam fi haitil baiti fi haitil baiti dina tembok imah maktubun maktub oh. Ba. Faidan faidan maka dina nalika kitu maka dina nalika kitu khattu utbatal gulami khattu utbatal gulami hari tulisan Imam Utbah bin Gula hari tulisan Imam Utbah bin Gula fi haitil baiti fi haitil baiti eta aya dina tembok imah eta aya dina tembok imah ya hadiyal mudillina ya hadiyal mudillina hei anu nuduhkeun ka jalma-jalma anu sasar hei anu nuduhkeun ka jalma-jalma anu sasar wa ya rahimal mudnibina ya rahimal mudnibina jeung hei anu mikasi ka jalma-jalma anu migawe dosa hei anu mikasi ka jalma-jalma anu migawe dosa wa ya mukila asaratil asirina ya mukila asaratil asirina jeung hei anu ngahampura kana pirang-pirang kasalahan jalma-jalma anu salah hei anu ngahampura ka jalma-jalma anu migawe salah.
Irham, irham. Mugi mikasih Gusti, mugi mikasih Gusti. Abdaka, abdaka. Kahamba Gusti, kahamba Gusti. Dal khotori, dal khotori. Anu ngabogaan pikahari wangen, anu ngabogaan kapikahari wangen. Al azimi, al azimi. Anu pohara, anu pohara. Wal muslimina, wal muslimina. Yang jalma jalma muslim, yang jalma jalma muslim. Kullahum, kullahum. Tegasna sakabena aranjena, tegasna sakabena aranjena. Ajma'ina, ajma'ina. Tegasna sadayana, tegasna sadayana. Waj'alna, waj'alna. Saramugi ngajantenkeun Gusti ka abdi sadaya, saramugi ngajantenkeun Gusti ka abdi sadaya. Ma'al ahya'i, ma'al ahya'i. Sarta jalma-jalma anu hirup, sarta jalma-jalma anu hirup. Al-marzukina, al-marzukina. Sapirang-pirang anu dirizkian, sapirang-pirang anu dirizkian. Alladzina, alladzina. Tegasna jalma-jalma anu, tegasna jalma-jalma anu. An'amta, an'amta. Parantos maparin nikmat Gusti, parantos maparin nikmat Gusti. Alaihim, alaihim. Karanjena, karanjena. Minan nabiyina, minan nabiyina. Tipara nabi, tipara nabi. Wasiddiqina, wasiddiqina. Yang siddiqin, yang siddiqin. Wasyuhadai, wasyuhadai. Yang jalma-jalma anu maut syahid, yang jalma-jalma anu maut syahid. Wasalihina, wasalihina. Yang jalma-jalma anu saleh, yang jalma-jalma anu saleh. Amin ya rabbal alamin, amin ya rabbal alamin. Waqala, waqala. Sarang parantos ngandika, sarang parantos ngandika. Saha Musa bin Muhammadin, saha Musa bin Muhammadin. Imam Musa bin Hamad, Imam Musa bin Hamad. Raaitu, raaitu. Geus ningali kaula, geus ningali kaula. Sufyan ats-Tsauriya, Sufyan ats-Tsauriya. Hai Imam Sufyan ats-Tsauri, hai Imam Sufyan ats-Tsauri. Bil manami, fil jannati, fil jannati. Di sawarga, di sawarga. Ya tiru, ya tiru. Hal nahibar eta Imam Sufyan Tsauri, hal nahibar Imam Sufyan Tsauri. Min nakhlatin, min nakhlatin. Dina hiji tangkal korma, dina hiji tangkal korma. Ila nakhlatin, ila nakhlatin. Ka tangkal korma anu sejen, ka tangkal korma anu sejen. Wa min syajaratin, wa min syajaratin. Yang dina hiji tangkal, yang dina hiji tangkal. Ila syajaratin, ila syajaratin. Kana tangkal anu sejen, kana tangkal anu sejen. Qultu, qultu. Maka cekaula, maka cekaula. Ya Aba Abdillah, ya Aba Abdillah. Hei Aba Abdillah, hei Aba Abdillah. Bima, bima. Kusabab naon, kusabab naon. Nilta, nilta. Menang anjen, menang anjen. Hada, hada. Kana iya, kana iya. Waqala, waqala. Maka ngawalor Imam Sufyan Tsauri, maka ngawalor Imam Sufyan Tsauri. Bil wara'i, bil wara'i. Kusabab waro, kusabab waro. Qultu, qultu. Cekaula, cekaula. Fama, fama. Maka eta naon, maka eta naon. Balu Ali ibn Asimin, bal Ali ibn Asimin. Ari kalakuanana Imam Ali bin Asim, ari kalakuanana Imam Ali bin Asim. Qala, qala. Nawalar Imam Sufyan Tsauri, nawalar Imam Sufyan Tsauri. Daka, daka. Ari itu Imam Ali bin Asim, ari itu Imam Ali bin Asim. La yakadu, la yakadu. Eta henteu memehan itu Imam Ali, eta henteu memehan eta Imam Ali. Yura, yura. Eta katingali itu Imam Ali, eta katingali itu Imam Ali. Illa kama yura, illa kama yura. Angin sakumaha katingali, angin sakumaha katingali. Naon al kaukabu, naon al kaukabu. Bentang, bentang. Waroa, waroa. Sarang parantos ngimpen, sarang parantos ngimpen. Saharojulun, saharojulun. Hiji lalaki, hiji lalaki. Minat tabi'ina, minat tabi'ina. Titibang titabi, tetabi'in. An-Nabiyya, an-Nabiyya. Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bil manami, bil manami. Dina keur kulam, dina keur kulam. Faqala, faqala. Maka ngandika itu rajul, maka ngandika itu rajul. Ya Rasulullah, ya Rasulullah. Eh Rasulullah, eh Rasulullah. Idni, idni. Mugi nganasehatan gamparan ka jisim abdi, mugi nganasehatan gamparan ka jisim abdi. Faqala, faqala. Maka ngadawukan jeung Rasul, maka ngadawukan jeung Rasul. Alaihi salatu wassalam, alaihi salatu wassalam. Naam, naam. Benar, benar. Benar gitu, benar gitu. Man sing sahajalma, man sing sahajalma. Lam yatafaqqad,
Lam yatafaqqad anu henteneangan eta jalma anu henteneangan eta jalma anu kusona kana kakurangan kana kakurangan fahuwa fahuwa maka ari eta jalma maka ari eta jalma binu kusonin eta aya dina kakurangan eta aya dina kakurangan waman waman yang sing saha jalma yang sing saha jalma kana kana anu aya eta jalma anu aya eta jalma binu kusonin eta aya dina kakurangan eta aya dina kakurangan bal mautu bal mautu maka ari maot maka ari maot khairun khairun eta anu leuwih alus eta anu leuwih alus lahu lahu pikeun eta man pikeun eta man waqala waqala sareng parantos ngandika sareng parantos ngandika saha asy-syafi'i saha asy-syafi'i imam syafi'i rahimahullah rahmatullah alaih imam syafi'i rahmatullah alaih dauhanana dauhanana dahamani dahamani geus datang ka kaula geus datang ka kaula fi hadhil ayami fi hadhil ayami dina ia pirang-pirang poe dina ia pirang-pirang poe naon amrun hiji perkara amadhani amadhani anu geus nganyerikeun eta perkara ka kaula anu geus nganyerikeun eta perkara ka kaula wa alamani wa alamani yang geus nganyerikeun eta perkara ka kaula yang geus nganyerikeun eta perkara ka kaula walam yattali walam yattali jeung teu uningan jeung teu uningan lalaihi lalaihi kana itu perkara kana itu perkara saha ghairullahi azza wa jalla saha ghairullahi azza wa jalla salian Gusti Allah azza wa jalla salian Gusti Allah azza wa jalla falamma kana falamma kana maka dina samangsa-mangsa aya maka dina samangsa-mangsa aya naon albarihatu naon albarihatu kamari kamari atani atani eta datang ka kaula eta datang ka kaula sahaatin sahaatin anu datang anu datang imanami imanami dina keur sare kaula dina keur sare kaula faqala faqala maka ngandika itu atin maka ngandika itu atin ya Muhammad ibn Idrisa ya Muhammad ibn Idrisa hei Muhammad bin Idris hei Muhammad bin Idris kul kul ucapkan ku anjen ucapkan ku anjen Allahumma Allahumma inni inni la amliku la amliku ila akhirih ila akhirih Allahumma Allahumma nur Gusti Allah nur Gusti Allah inni inni sayaktosna abdi sayaktosna abdi la amliku la amliku etan tengah milik abdi etan tengah milik abdi li nafsi li nafsi bikin diri abdi bikin diri abdi naf'an naf'an kanaka manfaatan kanaka manfaatan wala dharran wala dharran jangan tekana kamadaratan jangan tekana kamadaratan wala mautan wala mautan jangan tekana maut jangan tekana maut wala hayatan wala hayatan jangan tekana hirup jangan tekana hirup wala nusyuran wala nusyuran jangan tekana digelarkeun jangan tekana digelarkeun wala astati'u wala astati'u sareng teu mampu abdi sareng teu mampu abdi an akhuda an akhuda kana nyandak abdi kana nyandak abdi illa ma illa ma angin kana naon-naon angin kana naon-naon Al-Paitani Al-Paitani anu parantos maparinkeun Gusti ka jisim abdi anu parantos maparinkeun Gusti ka jisim abdi wala attaqiya wala attaqiya sareng teu tiasa ngajaga diri abdi sareng teu tiasa ngajaga diri abdi illama illama angin kana naon-naon angin kana naon-naon Al-Paitani Al-Paitani anu parantos ngaraksa Gusti ka jisim abdi anu parantos ngaraksa Gusti ka jisim abdi Allahumma Allahumma nur Gusti Allah nur Gusti Allah wafikni wafikni maka mugi maparinan taufik Gusti ka jisim abdi maka mugi maparin taufik Gusti ka jisim abdi lima kana naon-naon lima kana naon-naon tuhibbu tuhibbu anu mika cinta Gusti kana eta ma anu mika cinta Gusti kana eta ma watardo watardo sareng mika rido Gusti sareng mika rido Gusti minal qauli minal qauli dina ucapan dina ucapan wal amali wal amali yang dina pada malam yang dina pada malam bi'afiyatin bi'afiyatin dina kawarasan dina kawarasan lama asbahtu lama asbahtu maka samang-samang sa isuk-isuk kaula maka samang-samang sa isuk-isuk kaula aatu aatu maka ngabalikan deui kaula maka ngabalikan deui kaula dalika dalika kana itu doa kana itu doa lama tarohala lama tarohala maka dina samang-samang sa pindah maka dina samang-samang sa pindah naon annaharu naon annaharu waktu berang waktu berang atoni atoni maka maparinkeun ka
kakaula, maka maparinkan kakaula. Saha Allahu azza wa jalla, saha Allahu azza wa jalla, Gusti Allah azza wa jalla, Gusti Allah azza wa jalla. Talabati, talabati, kana paminta kaula, kana paminta kaula. Wasahala, wasahala, sarangga gampangkeun Gusti Allah, sarangga gampangkeun Gusti Allah. Lipikeun kaula, lipikeun kaula. Al-khalaso, al-khalaso, kana salamat, kana salamat. Mimma, mimma, tina naon-naon, tina naon-naon. Kuntu, kuntu, anugus aya kaula, anugus aya kaula. Fihi, fihi, eta tetep dina eta ma, eta tetep dina eta ma. Wa'alaikum, wa'alaikum, maka kuduna tepan marane, maka kuduna tepan marani. Bihadihi da'awati, bihadihi da'awati, kana ieu pirang-pirang doa, kana ieu pirang-pirang doa. La taghfulu, la taghfulu, ula poho marani, ula poho marani. Anha, anha, tina eta da'awat, tina eta da'awat. Bahadihi, bahadihi, maka tahari ieu madhkur, maka tahari ieu madhkur. Jumlatun, jumlatun, eta sajumlah, eta sajumlah. Minal mukasyafati, minal mukasyafati, tina sapirang-pirang mukasyafat, tina sapirang pirang mukasyafat. Tadullu, tadullu, anu nuduhkeun eta mukasyafat, anu nuduhkeun eta mukasyafat. Ala ahwalil mauta, ala ahwalil mauta, kana pirang-pirang kaayanana anu geus maraot, kana kaayanana pirang-pirang anu geus maraot. Wa alal a'mali, wa alal a'mali, jeung kana pirang-pirang amal, jeung kana pirang-pirang amal. Al muqarribati, al muqarribati, anu ngadeuheuskeun, anu ngadeuheuskeun. Ilallahi ta'ala, ilallahi ta'ala, ka Gusti Allah ta'ala, ka Gusti Allah ta'ala. Zulfa, zulfa, kalawan deuheus pisan, kalawan deuheus pisan. Al-nadzkur, al-nadzkur, maka kudu nyaritakeun kaula, maka kudu nyaritakeun kaula. Ba'daha, ba'daha, dina sanggeusna itu mukasyafa, dina sanggeusna itu mukasyafa. Maka naon-naon, maka naon-naon. Baina yadayil mauta, baina yadayil mauta, anu aya di hareupeun jalma-jalma anu maot, anu aya di hareupeun jalma-jalma anu maot. Minib tidak inafkhatis suwari, minib tidak inafkhatis suwari. Minib tidak inap khati suri, minib tidak inap khati suri. Tina ngamimitian tiupan sangkakala, tina ngamimitian tiupan sangkakala. Ila akhiril qarari, ila akhiril qarari. Napika akhirna matuh, napika akhirna batu. Imma fil jannati, imma fil jannati. Ayakalana di sawarga, ayakalana di sawarga. Au finnari, au finnari. Atawa di neraka, atawa di neraka. Walhamdu, walhamdu, hari sadayana puji, hari sadayana puji. Lillahi, lillahi, eta tetap kagungan Gusti Allah, eta tetap kagungan Gusti Allah. Hamdasyakirina, hamdasyakirina, kalawan pujiana jalma-jalma anu syukur, kalawan pujiana jalma-jalma anu syukur. Asyatrusani, asyatrusani, hari bagian anu kadua, hari bagian anu kadua. Min kitab dzikril mauti, min kitab dzikril mauti. Eta tetap dina kitab nerangkeun ingat kana maot, eta tetap dina kitab nerangkeun maot. Fi ahwalil mayyiti, fi ahwalil mayyiti. Dina sapirang-pirang kaayaanana mayit, dina sapirang-pirang kaayaanana mayit. Min waqti nafkhatis suri, min waqti nafkhatis suri. Dina waktu ditiupna sangkakala, dina waktu ditiupna sangkakala. Ila akhiril istiqrari, ila akhiril istiqrari. Nepika akhirna matuh, nepika akhirna matu. Fil jannati, fil jannati, di sawarga, di sawarga. Au finnari, au finnari, atawa di neraka, atawa di neraka. Wa tafsili ma, wa tafsili ma, yang perincianana naon-naon, yang perincianana naon-naon. Baina yadaihi, baina yadaihi, anu aya di hareup, anu aya di hareupeun eta mayit, anu aya di hareupeun eta mayit. Minal ahwali, minal ahwali, nyatana pirang-pirang pakewuh, nyatana pirang-pirang pakewuh. Al-akhtari, al-akhtari, yang pirang-pirang pika hari wangen, yang pirang-pirang pika hari wangen. Wafihi, wafihi, jeung eta tetep dina eta syatrusani, jeung eta tetep dina eta syatrusani. Bayanu nafkhati suri, bayanu nafkhati suri. Ari penjelasan ditiupna sangkakala, ari penjelasan ditiupna sangkakala. Wasifati ardil mahsyari, wasifatil ardil mahsyari. Jeung sifatanana tanah mahsyar, jeung sifatanana tanah mahsyar. Wa ahlihi, wa ahlihi. Jeung pangeusi mahsyar, jeung pangeusi mahsyar. Wasifati arki ahlil mahsyari, wasifati
sifati argi ahlil mahsyari jeung sipatanana kesangna ahli mahsyar jeung sipatanana kesangna ahli mahsyar wa sifati tuli yaumil kiamati wa sifati tuli yaumil kiamati jeung sipatanana lilana poe kiamat jeung sipatanana lilana poe kiamat wa sifati yaumil kiamati wa sifati yaumil kiamati jeung sipatanana poe kiamat jeung sipatanana poe kiamat wadawahiha wadawahiha jeung pirang-pirang bala bencana eta kiamat jeung pirang-pirang bala bencana eta kiamat wa asamiha asamiha jeung pirang-pirang ngaranna eta kiamat jeung pirang-pirang ngaranna eta kiamat wa sifatil mas wasifatil mas'alati wasifatil mas'alati yang sifatanana pertanyaan yang sifatanana pertanyaan anid dunubi ngenaan pirang-pirang dosa wasifatil mizani wasifatil mizani yang sifatanana timbangan yang sifatanana timbangan wasifatil khusomai wasifatil khusomai yang sifatanana sapirang-pirang anu papaduan yang sifatanana sapirang-pirang anu papaduan waradil madzalimi waradil madzalimi jeung mulangkeun pirang-pirang kadzaliman jeung mulangkeun pirang-pirang kadzaliman wasifatis sirati wasifatis sirati jeung sifatanana jeung sifatanana siratal mustaqim jeung sifatanana siratal mustaqim wasifatis syafaati wasifatis syafaati jeung sifatanana syafaat jeung sifatanana syafaat wasifatil haudi wasifatil haudi jeung sifatanana talaga jeung sifatanana talaga wasifati jahannama wasifati jahannama jeung sifatanana neraka jahannam jeung sifatanana neraka jahannam wa ahwaliha wa ahwaliha jeung pirang-pirang pakeuwuhna neraka jahannam jeung pirang-pirang pakeuwuhna neraka jahannam wa ankaliha wa ankaliha jeung pirang-pirang siksaanana jahannam jeung pirang-pirang siksaanana jahannam wa hayatiha wa hayatiha jeung pirang-pirang oraina jahannam jeung pirang-pirang oraina jahannam wa aqribiha wa aqribiha jeung pirang-pirang kalajengkingna jahannam jeung pirang-pirang kalajengkingna jahannam wa sifatil jannati wa sifatil jannati jeung sifatanana sawarga tanana sawarga wa asnafi naimiha wa asnafi naimiha jeung pirang-pirang warna kanikmatan sawarga jeung pirang-pirang warna kanikmatan sawarga wa adadil jinani wa adadal jinani jeung bilangan pirang-pirang sawarga jeung bilangan pirang-pirang sawarga wa abwabiha wa abwabiha abwabiha jeung pirang-pirang lawang sawarga jeung pirang-pirang lawang sawarga wa ghurafiha wa ghurafiha jeung pirang-pirang kamar sawarga jeung pirang-pirang kamar sawarga wa hitaniha wa hitaniha jeung tembok eta sawarga jeung tembok eta sawarga wa anhariha wa anhariha jeung pirang-pirang walungan sawarga jeung pirang-pirang walungan sawarga wa asjariha wa asjariha jeung pirang-pirang tatangkalan sawarga jeung pirang-pirang tatangkalan sawarga wa libasi ahliha wa libasi ahliha jeung pirang pirang pakaian pangeusi sawarga pirang-pirang pakaian pangeusi sawarga wa furushihim wa furushihim jeung pirang-pirang amparan maranehna ahli sawarga jeung pirang-pirang amparan maranehna ahli sawarga wa sururihim wa sururihim jeung pirang-pirang kartil maranehna ahli sawarga jeung pirang-pirang kartil maranehna ahli sawarga wa sifati tu'amihim wa sifati tu'amihim jeung sifat jeung sifatanana kadaharan maranehna ahli surga jeung sifatanana kadaharan maranehna ahli surga wa sifatil huri wa sifatil huri yang sifatanana bidadari yang sifatanana bidadari al-ini al-ini anu caru leuleuk panona anu caru leuleuk panona wal-wildani wal-wildani yang sifatanana barudak sawarga yang sifatanana barudak sawarga wa sifatin nadri wa sifatin nadri yang sifatanana ningali yang sifatanana ningali ila wajhillahi ta'ala ila wajhillahi ta'ala kanadatna gusti Allah ta'ala kanadatna gusti Allah ta'ala wababun wababun jeung sabab fi saati rahmatillahi ta'ala fi saati rahmatillahi ta'ala anu tetep dina nerangkeun kaluasan rahmatna gusti kajembaran rahmatna gusti Allah anu tetep nerangkeun kajembaran rahmatna gusti Allah wabihi wabihi jeung eta tetep ku eta bab jeung eta tetep ku eta bab khutima khutima ditamatkeun ditamatkeun naon alkitabu naon alkitabu ieu kitab ieu kitab insyaallah ta'ala insyaallah ta'ala sifatun nafkhatis suri sifatun nafkhatis suri ari eta sifatanana
niupna tiupan sangkakala. Hari ieu eta sipatanana niupan sangkakala. Qad arafta. Qad arafta. Teman-teman geus nyaho anjeun. Teman-teman geus nyaho anjeun. Bima. Bima. Dina naon-naon. Dina naon-naon. Sabaqo. Sabaqo. Anu geus ti heula eta mah. Anu geus ti heula eta mah. Syiddata ahwalil mayyiti. Syiddata ahwalil mayyiti. Kana antekna pirang-pirang kaayaanana mayit. Kana antekna pirang-pirang kaayaan mayit. Fi sakaratil mauti. Fi sakaratil mauti. Dina sakaratul maut. Dina sakaratul maut. Wa khatarahu. Wa khatarahu. Jeung kana bahayana eta mayit. Jeung kana bahayana eta mayit. Fi khaufil akibati. Fi khaufil akibati. Dina sieuna akibat. Dina sieuna akibat. Summa muqasatahu. Summa muqasatahu. Tuluy kana nandanganana eta mayit. Tuluy kana nandanganana eta mayit. Bidulmatil qabri. Bidulmatil qabri. Kana pepetengna kuburan. Kana pepetengna kuburan. Wadidanihi. Wadidanihi. Jeung kana bilatungna kuburan. Jeung kana bilatungna kuburan. Summa limunkarin wa nakirin. Summa limunkarin wa nakirin. Tuluy ka malaikat munkar nakir. Tuluy ka malaikat munkar nakir. Wasu'alihima. Jeung kana pertanyaanana malaikat munkar nakir. Jeung kana pertanyaanana malaikat munkar nakir. Summa li'adabil qabri. Summa li'adabil qabri. Tuluy kana siksaan kubur. Tuluy kana siksaan kubur. Wa khatarihi. Wa khatarihi. Jeung pikahariwangeunana eta siksaan kubur. Jeung pikahariwangeunana eta siksaan kubur. In kana. Lamun aya eta mayit. Lamun aya eta mayit. Magduban alaihi. Magduban alaihi. Eta anu dipika bendu. Eta anu dipika bendu. Wa a'dhamu. A'dhamu. Ari anu pangpoharana. Ari anu pangpoharana. Mindalika. Tina itu madkur. Kullihi. Tegasna sakabehna itu dalik. Al-akhtaru. Eta sapirang-pirang pikahariwangeun. Eta sapirang-pirang pikahariwangeun. Allati anu. Bainayadaihi. Aya di hareupeun eta mayit. Min nafhi suri. Nyatana ditiupna sangkakala. Wal ba'si. Jeung dibangkitkeun. Yauman nusyuri. Dina poean digelarkeun. Wal ardi. Jeung disogrogkeun. Alal jabbari. Kadat anu maha maksa. Wasuali. Jeung pertanyaan. Anil qalili. Ngeunaan anu saeutik. Wal kasiri. Jeung anu loba. Wanasbil mizani. Jeung dipasangna timbangan. Lima rifatil maqadiri. Pikeun nganyahokeun pirang-pirang ukuran. Summa jawazis sirati. Tuluy ngaliwat kana siratal mustaqim. Ma'adikatihi. Sarta lembutna eta siratal mustaqim. Wahidatihi. Jeung seukeutna eta siratal mustaqim. Summantidarin nidai. Tuluy ngadagawan panggero. Indah paslil qodai. Dina nalika misakeun hubungan. Imma bil is'adi. Anak kalanaku ngabagjakeun. Wa imma bil isqai. Jeung aya kalanaku nyilakakeun. Fahadihi. Maka tahari ieu madkur. Ahwalun. Eta pirang-pirang kaayaan. Wa ahwalun. Jeung pirang-pirang pakewuh. La Buddha. Anu teu meunang henteu eta tetep. Laka. Pikeun anjeun. Min ma'rifatiha. Tina nganyahokeunana itu ahwal. Tina nganyahokeunana itu ahwal. Summal imani. Tuluy ngimankeun. Biha. Kana itu ahwal. Ala sabilil jazmi. Natepan kana jalan mastikeun. Watasdiki. Jeung ngabenerkeun. Summa tatwilil fikri. Tuluy ngalilakeun mikir-mikir. Biha.
Fidalika Dina itu ahwal Iyan ba'isa Supaya timbul Min kolbika Tina hati anjen Nawan dawa'il istidadi Pirang-pirang ajakan sasadiaan Laha Ikan itu ahwal Wa aksarun nasi Hari lolobana manusa Lam yadkhul Etahan te asub Naun al imanu Kaimanan Bil yaumil akhiri Kana poe akhir Somima kulubihim Kana pirang-pirang bubuk ati maranehna Walam yatamakan Jeung teu matuh eta kaimanan Min suwaida'i afidatihim Tina titik hideung ati-ati maranehna Wayadullu Jeung nuduhkeun Ala dalika Kana itu Naon syiddatu tasyammurihim Antek singkilna maranehna Wasti'dadihim Jeung antek sasadiaanana maranehna Biharri saifi Pikeun panasna musim halodo Dina panasna musim halodo Wabardisyita'i Jeung pikeun tirisna musim hiji Watahawunihim Jeung gagampanganna maranehna Biharri jahannama Kana panasna neraka jahannam Wazamhaririha Jeung kana tiisna neraka jahannam Ma'ama Sarta naon-naon Taktanifuhu Anu ngurung eta jahannam kana eta emma Minal masoibi Nyatana pirang-pirang kahesean Wal ahwali Yang pirang-pirang pakebo Naam Bener gitu Bal ida su'ilu Balik tadi mana-mana ditanya maranehna Anil yaumil akhiri Ngeunaan poe akhir Natokot Maka ngucapkeun Bihi Kana itu poe akhir Naon al sinatuhum Letah-letah maranehna Summa gofalat Tuluy poho Anhu Dina itu poe akhir Naon kulubuhum Hate-hate maranehna Hate-hate maranehna Waman Jeung sing saha jalma Ukhbiro Anu dibejaan eta jalma Bi annama Kana sanya nyana naon-naon Baina yadaihi Anu aya di hareupeun eta jalma Minat ta'ami Tina kadaharan Masmumun Eta anu diracun Faqala Maka ngomong eta jalma Bisohibihi Kababaturanana eta jalma Alladhi anu Akhbarahu Ngabejaan eta alladika eta jalma Sodakta Geus bener anjeun Summa madda Tuluy ngarongkongkeun eta jalma Yadahu Kana leungeuna eta jalma Ditanawulihi Pikeun ngadaharna eta kadaharan Kana Maka aya eta jalma Musaddiqon Eta anu ngabenerkeun Bilisanihi Kulisana eta jalma Wa mukadziban Tapi anu ngabohongkeun Bi'amalihi Ku pagaweanana eta jalma Wa takdibul amali Hari ngabohongkeun pagawean Hari ngabohongna pagawean Ablagu Eta anu leuwih antek Min takdibil lisani Tibatan ngabohongna lisan Wa qad qala Jeung teman-teman parantos ngadawuh Saha an-nabiyyu Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam
sallallahu alaihi wasallam dawhanana dawhanana qala qala barantos ngadawu barantos ngadawu saha Allahu ta'ala Gusti Allah ta'ala Gusti Allah ta'ala dawhanana dawhanana syatamani syatamani geus nyaci ka kami geus nyaci ka kami saha ibnu adam anak adam anak adam wama yang bagi wama yang bagi jeung teu sakuduna jeung henteu sakuduna lahu lahu ka ibnu adam ka ibnu adam naon ayyashtamani naon ayyashtamani nyaci eta ibnu adam ka kami nyaci eta ibnu adam ka kami wa kadzabani jeung geus ngabohongkeun eta ibnu adam ka kami jeung geus ngabohongkeun eta ibnu adam ka kami wama yang bagi jeung teu sakuduna jeung sakuduna lahu lahu ka eta ibnu adam ka eta ibnu adam naon ayyukadzibani ngabohongkeun eta ibnu adam ka kami ngabohongkeun eta ibnu adam ka kami amma syatmuhu anapun ari nyacina eta ibnu adam anapun ari nyacina eta ibnu adam iya ya ka kami fayakulu eta maka ngomong eta ibnu adam innali sanyanyana eta tetep ka kami sahawaladan anak wa amma takdibuhu yang anapun ari ngabohongkeunana eta ibnu adam faqauluhu eta maka omonganana eta ibnu adam lan yu'idani eta moal ngawangsulkeun Gusti Allah ka kaula eta moal ngawangsulkeun Gusti Allah ka kaula kama badaani sakumaha geus ngamimitian Gusti Allah ka kaula wallahu a'lam bissawab wal maghfirah.